Salira. Aduh, aing ngabalangsakeunana ieu keur mah hujan bogok deui aing mah. Bos, aku naon? Teuing puguh Mang Ade yo, mogok aing keur balangsak di aing mah. Keur mah hujan. Bensin meureun. Mogok ieu mah Mang Ade. Oh, mogok sih mah ieu mah. Eh bensin mah aya yo. Eta aya tak koclak tah bensin genan. Heeh. Olina asup kana richting ieu mah sigana mah. Lah, maunya oli-oli ra asup kana richting atuh. Aing mah. Da tidak motor teh aneh-aneh motor naon atuh ieu teh. Rongsok, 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 rongsok. Geus ngiuhan we heula di Rongsok, rongsok, rongsok. Si Ucup deui tah. Kenaon ieu di dieu mending ngarumpul duaan. Ieu Cup yo, motor urang mogok puguh. Sia bisa teh ngadengeun ieu motor mogok. Aya solusina mah, tong ribet-ribet. Kilo we ka urang motor buruk ieu mah. Ih, nah sia kalah ngogok kehed kalau motor aing. Ya, motor aing mah alus tah, nu butut mah. Dih, dih, nah kalah ka aing si bos mah. Motorna we nu butut eta mah. Dih, oh motorna we butut ieu mah. Butut ge loba kenanganana ieu mah. Naon? Mogos-mogos nah kalah ribut, erek moal motor teh di kilo teh. Moal aing mah motor mah moal di kilo, tah di kilo mah Marisol. Nah jadi ka aing di kilo geuningan. Ah, najis teuing bos nu kieu mah. Nu kieu mah moal payu bos, moal keneh kadus aing. Tapi dah heueuh Cup, nu kieu mah moal asupnya. Asup keneh nu kieu heueuh Cup. Nah kalah ka aing cenah aing ieu teh. Oh bos, nu kitu mah moal kaasup kiloan, nu kitu mah kaasupna runtah. Ah, heueuh Cup, bener nu kieu mah runtah Cup. Aduh. Eh sia kalah ka aing cek aing kan. Duh, budak. Sia cek aing kan. Kali-kali mah tuh ajak aku teh jalan-jalan, ah, beli itu kek. Iya, entar. Am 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 am. Kunaon cuma maneh uham-uham wae, maneh teh kunaon kasagrek kumaha? Am. Nya puguan bos can jajan ti isuk-isuk we. Ah, sia mah uham-uham kitu tarek majeg meureun. Ah, atuh sing ngarti we kan kurang tadi kan kikieuan. Sok lamun kamera kurang dibejakeun ka si emak. Jung we bejakeun, urang mah teu sieun ieu lah. Jung bejakeun. Oh, arek kurang mah, tungguan di dieu. Heuh jung we, jung bejakeun, ajakan ka dia direnos ku aing masih jeung si mana. Tuh mak, jo mana? Polontong coba jeung budak emak. Neng, neng, eh si emak ka dieu sia. Aduh, gimana tuh? Neng, cuang ngaleungit we nya. Ayo, ayo. 2, 2, 3. Marana? Ka mana cenah tadi di dieu? Teuing atuh mak. Ih, pokokna teh ngawadul mana? Da tadi mah di dieu mak. Ah, sia mah teu puguh, urang we keur barang gawe ka dieu. Balik mama ah. Aduh, nah ieu bisa ngalingit kieu. Nah ieu teh ka mana jelema nya? Teu puguh kieu. Ore. Ore aman euy, teu kapajegnya ku si emaknya jeung si Panglima. Untung aja nggak kepajek. Kamu kan gak ada duit kan? Heeh. Jelema mana aya di dieu? Ah, diintip ku aing cekelan teh bajuna. Duh, amannya Neng ya? Ah, sia beunang, eta mana sok buru. Aduh, Neng kapanggih Neng euy. Buru lah ya ya. Ayeuna mah bisa ngalingit, buru. Neng, maaf, ada uang nggak? Hah? Ya udah. Nih, Panglima. Apaan goceng? Saya mah gak level. Aduh, sabaraha atuh maneh teh. Hayang nu biru. Neng, ada punya yang biru nggak? Ada. Ye atuh ya. Tah, lamun ieu kakarek level. Oh nya sok atuh. Nuhun pisan nya ya. Sok lanjutkeun deui sing romantisnya. Oh nya, Bos. Ya, siap. Duh, makasih banget ya, Yang ya. Iya, makasih makasih, uang aku habis we buat jajan. Maaf atuh, sayang. Ya, ntar diganti sama AA kalau AA banyak uang. Ah, kamu ya dari kemarin. Ntar kalau ada uang, ntar kalau ada uang. Kapan aku punya uangnya? Udahlah, aku nggak mau sama cowok kayak kamu. Aku pergi aja. Bye. Bye. Tuh, aing gagal deui ya bercinta. Kumaha atuh ya hayang loba duit teh. Duh.